Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usalli wa usallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa lan tarda ankal yahudu wa lan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kaum muslimin anu mulia, urang sasarengan syukur kulisan-lisan wae mah. Sok tuturkeun pribados. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'matakal lati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadikas sholihin. Amin ya Allah. Kaum muslimin anu mulia, masjid deh salah sawios tanda-tanda keagungan Islam. Ari agama Islam teh agung turu mulia. Dugi ka umat Islam nu pinter jeung nu bodo reueus agung ku agungna agama Islam, agung ku dijadikeun umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun seug urang nanya ka dulur urang nu aya di padesaan, nu galibna ku urang kota sok disebut awam. Ari awam teh eta teh kata ganti tina bodo. Da ari disebut bodo mah ngulibek beuteung teh. Cek urang ka dulur nu aya di pasisian teh, naon sababna mang make nyekel agama Islam? Lantaran Islam agama nu mulia, agung, bari luhur, tur moal aya nu bisa ngungkulan ka Islam. Kitu pokna. Pingahkeun we eta pertanyaan teh ka santri. Naon margina ujang santri manitoh pati jiwa raga melaan Islam teh? Jawabanana ge cara nu tadi, ngan pedah ku santri diganti ku bahasa Kangjeng Nabi. Kumaha pokna? Al Islamu ya'lu wala yu'la alaih. Cek santri. Eusina mah cara nu tadi we. Teu seubeuh nanyana teh dituluykeun deui we ka urang desa teh. Cing atuh amun nya ge Islam agung jeung mulia, naon buktina? Kumaha jawabna? Entong cecok ujang da abah ge teu pati nyaho. Ku sabab sakitu boga akibat tina sikep nu tadi teh. Kumaha akibatna? Anak incu urang jeung urang sorangan sadar atawa teu sadar mineng ngalengkahan ngahina ka dituna mah tanda-tanda keagungan Islam. Di mana ngalengkahan tanda keagungan Islam, ari geus teuing eta jelema kaasup ngalengkahan Islam. Di mana ngalengkahan Islam ulah benu teu pati tulus Islamna. Dumasar kana hal eta dina kasempatan ieu syukuran anggeus masjid, syukuran nu bade ka Mekah, halal bihalal, singkuring kawidian ku sadayana rek nembongkeun ciri-ciri keagungan Islam. Seueur ciri nama ditempok tina sagala segi ge memang menonjol. Tapi moal diuraikan kabeh, simkuring rek nembongkeun lima guruntul we. Lima siki, lima ciri tanda keagungan Islam. Nu batur teu bogaeun. Ngan Islam we nu boga teh. Naon hiji-hijina atuh Pak Gojali? Hiji tanda keagungan Islam nu batur teu bogaeun teh, Islam boga tanah suci. Makkah Mukarramah. Namani agul teuing boga tanah suci, nanaon untungna? Ya Allah ya Robbana. Manusia nu mana di alam dunia nu bisa ngahijikeun keyakinan hese dina pada bisa nage. Tapi lantaran Islam boga tanah suci, umat Islam siga kumaha bae buluna, urang mana bae kiceupna siga kumaha bae, pasti bakal boga keyakinan anu sarua. Pan karaos ku urang ge dina usum salat mah teu katemong perbedaan di kelompok mana, di aliran mana, asal sahadatna nyangsang dina dadana, tetep salatna nyinghareup ka kiblat Baitullah nu aya di tanah suci. Gobrag maot da teu aya ngaranna umat Islam nu getol ibadahna jeung nu langka, sarua we kabeh ge nyinghareup ka kiblat nu aya di tanah suci. Nah tos menakan bapak aya kaum muslimin di kuburanana nyingarah ngidul ngaler ngetan kawetan kabeh ge ngaler bari ka kiblat beungeutna. Pan geus ngahiji umat Islam dina keyakinan. Nu kadua rek teu agul kumaha da batur mah teu bogaeun. Pan batur ge boga Baitul Muqaddas. Sumuhun tapi lain nu manehna wungkul tapi jeung nu urang sararea. Kitu oge da teu sarua. Baitul Muqaddas jeung tanah suci Makkah Mukarramah. Suci nu piur suci, malah punten sanes nangtang simkuring. Bilih di dieu aya mahasiswa calon sarjana sejarah pek pangorehankeun di kolong langit ieu di bumi kagungan Allah naha aya agama nu boga tanah suci cara Islam. Teu aya iwal ti Islam. Disucikeun ti kawit turun ayat. Cek Allah innamal musyrikuna najasun. Saestuna jelema nu musyrik teh najis. Waduh, da eueuh deui kecap nu pangkotorna iwal ti najis. Najis nu musyrik teh. Disemet turun ieu ayat, fala yaqrabul masjidal haram. Teu idin kami cek Allah. Jelema nu musyrik kudu nincakeun dampal sukuna di tanah suci nu disucikeun ku kami. Turun eta ayat, Rasulullah miwarang ka Sayyidina Ali. Umumkeun, gorowok dibaca ku Sayyidina Ali di Mina. Yen ti poe ieu Makkah Mukarramah haram ditincak ku jelema musyrik. Nabi turun tangan ditangtukeun radiusna sakitu kilometer pasagi teu meunang ditincak ku nu musyrik. Entong dampal sukuna buuk salamar jelema nu musyrik rag-rag di tanah haram teu idin Allah. Sok pangneangankeun nu siga kitu. Da sim kuring ge mineng ngobrol jeung jelema nu karek mulih teu Baitul Muqaddas. Tentara nu basa ditugaskeun ka ditu jadi tentara PBB. Ngobrol jeung sim kuring teu rohaniawanna kumapokna, Masya Allah tabarakallah. Di Masjidil Aqsa, masjid nu Allah nu disucikeun ku Allah tea, tempat ibadah ka Allah, digigireunana teu asa-asa jelema mabok, dangsa dangsi, silih rangkul awewe jeung lalaki nu lain mahram. Di mana? Di tanah suci salian ti tanah suci Makkah. Naudzubillah min dzalik. Aya di Mekah nu kitu? Teu aya. Boro-boro di Mekah, di urang we masjid nu suci ya ngan teu sarua jeung masjid itu, da itu mah indung sagala masjid atuh. Sok. Pilarian di urang aya jelema nu daek nyieun kamaksiatan di masjid. Naudzubillah, teu aya di urang ge. Teu aya. Ya lumayan karek tingkat bobogohan mah teu kabilang. Teu kabilang. Kitu sote barudak, barudak dari kolot mah ukur nyontoan wungkul. Justru kulantaran kitu Yahudi, awas. Yahudi musuh manusia sakolong langit, Yahudi iri hati terhadap Islam. Sirik ka Islam eueuh eureunna, tapi ka kiamah moal eureun. Lain cek Gojali, cek Allah. Yahudi iri hati ka Islam lantaran Islam boga tanah suci. Ku ayana tanah suci, agama Islam bakal babari ditarima ku nu bodo jeung ku nu pinter cek Yahudi. Ke urang caritakeun Yahudi di dieu, sugan we katorekan katanya. Panas meureun ceulina nya. Da si eta mah pangcilingitna jelema atuh. Nagara urang tos puluh-puluh tahun merdeka tapi ka kiwari da teu nyieun duta di Israel teu ulah nyobat jeung si eta mah licik tukang ngadukeun jelema adi kuasa di alam dunia ada hakikatna mah Yahudi duanana ge tukang ngadukeun jelema ari ngadukeun jelema tara ku leungeun sorangan tapi sok MHP ka batur si eta mah licik. Bapak mun dek angkat ke luar negeri isuk dek ka Singapura dek ka Amerika menta paspor ka imigrasi dibere tapi dicap di sisina teu meunang ka Israel. Bisi antol jeung jelema licik iri hati terhadap Islam kumaha dituna salilana Yahudi berusaha rek ngotoran tanah suci ti iraha tiba heula tepi ka kiamah nu bakal datang moal eureun Yahudi berusaha ngotoran tanah suci. Kumaha carana? Ku rupa-rupa cara. Ku rupa-rupa cara. Komo ayeuna usum kamajuan di abad sains jeung teknologi canggih. Pan usum canggih ya namanya. Cek Yahudi, lamun di tanah suci Makkah eueuh bioskop aing teu eleh lengkah. Ayeuna mah rek nyieun film nu bisa dipesakan ku unggal jelema. Film nu leuwih brutal tinimbang nu di bioskop. Dijieun ku si eta film lacur. Lain wungkul awewe jeung lalaki, tapi lalaki jeung lalaki, awewe jeung awewe. Nu paling keji lacur awewe jeung sato hewan. Naudzubillahi min dzalik. Dijieun ku si eta disebarkeun ke seluruh jagat supaya umat Islam terlibat. Di urang ge kajaksaan teu eureun unggal poe ngorehan bisi aya boga nu kitu. Kecil kemungkinan ku Yahudi dibaledogeun disulundupkeun ka tanah Arab. Teu saeutik kemungkinan jelema-jelema nu cicing di tanah suci mibanda miboga film nu jahat seperti kitu. Naon maksudna? Ngarah para penghuni nu cicing di tanah suci geus teu isineun deui ku Ka'bah Baitullah nu aya di tanah suci tapi kawani muter film nu brutal seperti kitu. Tah Yahudi mah. Keun gede masalah Yahudi mah Pak, urusan batur tah mah. Urang we ayeuna mah. Ulah pipilueun ngotoran tanah suci. Saha nu nyaho bapak isuk rek ka Mekah. Di Mekah hayo ngadon gelut. Hayo di Mekah ngadon pasea. Teu saeutik nu wani maehan batur, a'udzubillahi min dzalik. Terus cerewet nyarekan urang Arab si Badui teh, si onta teh, dek nanaonan. Pantes Allah tepi ka ngajaga, dilarang ku Allah di mana nincak ka tanah suci utamana dina waktu ngalakukeun ibadah haji. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj, cek Allah. Ngomong kotor geus teu meunang, diskusi nu menjurus kana kahancuran jeung kana papaseaan geus teu meunang. Bisi ngotoran tanah suci. Saha nu uninga di antawis urang nu hadir di dieu boga baraya nu keur ngala duit di tanah suci. Dek nu disebut TKI, dek disebut TKW. Nu keur digarawe di ditu pek bae ngala duit mah di mana-mana ge meunang. Tapi kewajiban urang mere eling, mere inget bisi dulur urang tenaga kerja wanita nu aya di tanah suci pohoeun mamawa watek Ciroyom ka ditu. Kebeneran ngajina di Ciroyom ya. Sabab tanah suci jadi tanda keagungan Islam. Hiji sok dangukeun bu ngarah ka harti. Dua, tanda keagungan Islam nu batur teu bogaeun teh naon yeuh? Islam boga kitab suci Al-Qur'an jenenganana. Namanya agul teuing pan batur ge boga kitab suci, kan tenan we ngan teu sarua jeung kitab suci Islam. Pelebah mana teu saruana? Loba kabina-bina. Di antarana sok pangorehankeun bisi aya sarjana sejarah. Kitab suci mana nu meunang jaminan ti Allah? Toret, Jabur, jeung sajabana rek. Teu aya iwal ti Al-Qur'an. Cek Allah, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Urang Masjid Al-Musyawarah tong hareudang, tong bayeungjang, tong keung bisi kitab suci Quran dipalsu ku jelema, moal eta teh omongan kami, kalam Allah. Kami nu nurunkeunana, kami nu ngajagana cek Allah. Tong keung. Boro-boro leungit salamar saayat ge moal. Boro-boro saayat nun we pahili jeung iya bakal kapanggih. Naon sabab? Allah nu ngajamina. Sok aya kitab suci nu diturunkeun beh dituun Quran nu dijamin seperti kitu? Teu aya. Kumaha Allah cara ngajamina? Duka teuing urusan Allah. Duka. Ngan nu jelas mah geus kitu ditakdirkeun ku Allah Quran 30 juz bet babari dipindahkeun tina tulisan kana sirah. Teh saeutik di Bandung ge nu katalar Quran. Loba. Alhamdulillah sim kuring ge gaduh pun adi di Surabaya. Awewe adi pun bojo. Awewe parawan umur 17 tahun katalar Quran. Kok bisi pemuda butuh. Asal kaharti weh. Ku katalarna Quran babari ngontrol gimana aya nu malsu. Cek ibu jeung cek bapak da abdi mah teu katalar Quran, moal bisa ngajaga Quran meureun. Kapan kulhu apal? Kapan Fatihah apal? Da ku apal Fatihah ge ibu bisa ngajaga Quran. Da Quran mah di mana geus jadi milik biwir, milik letah, lumpat kana ceuli, nyangsang ceulina bakal mampu ngarasakeun gaya basa Quran. Sok we renengkeun Quran saayat, hadis saayat, sok sarua lagukeun sing siga lagu Quran, bakal nyentuh kana hate. Nu ieu Quran, nu ieu lain, karasaeun ku nu bodo ge. Cara sangu, cara biwir, cara letah, letah mah bisa ngarasakeun. Cobi enjing bisi teu percaya teangan baraya nu socana teu ningali. Sok asongan bah tagera dahar gitu beas Cianjur yeuh. Syukur aing teu ngeunah dahar di mangkukna beas-bear. Kadieukeun Cianjur teh mana? Kanu lolong sok diasongkeun am we dihuapkeun. Sangu can tepi kana beuteung karek diceplak 3 kali nyeplak nu lolong bakal nyahoeun. Lain sia nurus tunjung beas Subang ieu mah. Karasaeun. Sok asongkeun kanu teu ningali bah tong lila teuing bubujangan geura kawin ieu gadis teh. Cek nu lolong syukur diarep-arep ti bareto win dikawinkeun tong minggu hiji minggu dua satengah peuting we kapanggih lain sia lain gadis karasaeun ku nu lolong. Tah Quran mah duka teuing ari Allah ngajaga nama. Nah naon agulna atuh boga Quran nu bieu. Naon rugina keur Yahudi make tepi ka sirik lantaran Islam boga kitab suci nu kitu. Jelema teh bapak beuki deui teh beuki pinter, nu palinter bakal burudul alet-aletan arasup Islam. Naon sabab? Neangan kitab suci nu dijamin ku Allah. Kulantaran kitu Yahudi kadua kalina iri hati terhadap Islam sabab Islam boga kitab suci. Kumaha tuh? Yahudi salilana berusaha rek ngotoran kitab suci Islam lahirna jeung batina. Pan basa tahun tukang kungsi dibere iber di Jakarta ti pamarentah di Departemen Agama waspada Quran citakan luar negeri disinyalir dicuriga aya ayat-ayat anu ditambah ku Yahudi. Teu kungsi seminar entong simposium teu dipariksa ku komputer aki-aki di sisi gunung nu sok tadarus Quran nyahueun gok ngaginyel kana ceulina jeung kana biwirna lain ayat Quran diakurkeun jeung nu sejen lain teu hararese dalam waktu singkat ditarik mundur. Babari da Quran mah kapanggih. Gagal tidinya Yahudi berusaha dek naon ya ngotoran eusina. Kumaha carana? Diintip ku Yahudi jelema kaum muslimin nu ipis imana nu sepi pangaweruhna pangheulana nu jadi sasaran awewe. Pan geus kitu ku Allah ditakdirkeun istri mah perasaanana gede pangembungna teh dipangnyanungkeun awewe mah di mana-mana eta teh boro-boro tepi kaprukna dipangnyanungkeun karek ngadenge dongeng nyanung we ngulibek beuteung teh hayang olab harita keneh. Bumeh ku Quran dipolongokeun kesempetan bisi teu cukup hiji loba halangan rek nambahan dua ge asal sing litas kunu ilaiha sing tenang tentram di imah tanggana. Teu wareg 2 3 ge teu naon-naon. 4 ge pek, tapi catatan awas tujuan perkawinan jangka pendekna kedamaian di dunia ulah leungit. Lamun matak jadi gujrud boro-boro 2 3 4 hiji ge entong puasa we puasa. Ngadenge eta ayat Yahudi muringkat rebing celina lumpat ngadeukeutan awewe muslimah. Langsung Yahudina henteu kasaha mi HP ka urang Islam nu ipis iman jeung nu sepi pangaweruhna bejaan tu dulur anjeun tuh. Kop ku aing dibere duit cek Yahudi. Kumaha pokna? Alah majar Quran teh adil geuning ngahina awewe buktina mah. Awewe teu pika dihina, diduakeun, ditilukeun, dianggap babu. Tinimang jadi Islam mah mending ge tuh ngiblat ka Eropa, emansipasi di Eropa mah. Sarua awewe jeung lalaki teh sarua di ditu mah. Eueuh bedana. Cek sim kuring mun nya ge teu beda atuh naha awewe teh jadi supir setum. Heuheuh atuh dah. Gejlok dina Quran aya deui kapanggih patali jeung pangbagian harta warisan teh ngaranna. Cek Allah awewe sagandongan lalaki satanggungan. Cek Yahudi lakadalah siapanto lumpat deui harewosan deui awewe. Nah bet daek dihina awewe anak abah lalaki anak abah urang sarua keun adil-adilan teu adil tak Quran teh tah kitu. Kumaha tuh cek sambutan awewe? Sumuhunlah abdi teh teu satujuna teh pelebah dinya we hayang nyoret abdi makana eta ayat mah gejlok we awewe teu tulus jadi Islamna. Di dinya licikna Yahudi mah. Hadirin kaum muslimin. Dua tah tanda keagungan Islam teh. Tilu tanda jeung ciri keagungan Islam nu nomor 3 naon? Islam boga bahasa agama, bahasa Quran, bahasa Arab. Nah batur teu bogaeun pangapunten pangorehankeun. Di kolong langit ieu agama mana nu boga bahasa agama? Jabur pek dina bahasa naon? Panti Allah mimitina ka mana bahasa Allahna ayeuna? Sok pangmilariankeun agama mana di kolong langit nu boga bahasa agama. Ilmiah itu sim kuring teh teu ditumpangan ku maksud anu subjektif henteu. Teu aya iwal Islam. Nah, naon untungna boga bahasa agama? Kapan bahasa teh rek dipake gudang, rek dijieun leuit keur neuneun ilmu agama. Ilmu agama nu mulia perlu digudangan ku naon? Ku basa. Bahasa nu naon? Nu kuat, nu alus basana. Ku sabab kitu lantaran Islam boga bahasa agama ulah kaget. Islam bakal ditarima ku nu bodo jeung ku nu pinter. Beuki dieu manusia beuki pinter, beuki neangan agama nu dijaga ku bahasa agamana, bahasa Arab. Kabeneran cek urang Allah meunang ngahaja milih eta bahasa. Da tepi ka kiwari eueuh bahasa jelema nu leuwih ti bahasa Quran. Sok bisi aya di dieu calon sarjana sastra. Dan nu bakal nyaho alus jeung rendahna bahasa teh iwal ti sarjana sastra. Saha kira-kira? Sok mangga korehan bener. Quran ngarupakeun bahasa nu mulia. Bahasa nu unggul moal bisa diungkulan deui ku bahasa nu sejen. Bapak mah lamun cek sim kuring disebutkeun Quran teh bahasana moal bisa diturutan ku sararea bahasa nu pangmulyana. Seuri we manahna mah da teu nyaho harga bahasa sabab lain ahlina. Cobi ku bapak sodorkeun cau hargana 50 perak cau Amon, sodorkeun emas sakilo hargana 12 juta, angkat ka direnten sok asongkeun. Kanu didirenten kanu beukieun kana cau teh. Nyet nyet dek milih emas anu 12 jutaeun atawa cau 50 perakeun. Kumaha cek monyet? Ah kuring mah kahese-hese emas nu 12 juta na berat mawana ge sakilo dek cokot cau we nu 50 perak. Da teu nyahoeun harga emas. Ieu mah ku sim kuring dicaritakeun kitu teh sugan we jadi emutan bapak dek naroskeun ka nu sanes. Da sim kuring ge lain ahli basa, ngan yakin Quran bahasana teu bisa diungkulan ku naon bae basa di alam dunya. Cek para ahli. Di Madinah, pan Madinah University, sabara-bara fakultas jeung jurusan, aya khusus jurusan uslub Al-Quran, mempelajari gaya bahasa Al-Quran. Pan macana ge geus tepi aya qiraat sab'ah pan, 7 qiraat, 7 imam qiraat, tiap-tiap imam aya 2 rawi, pan kadangu tadi ge ku qariah dibaca. Sering bapak ge dina kaset ngadangu maca Fatihah. Kadang-kadang dibaca Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin, an'amta alaihim, an'amta alaihum, yu'minuna billah, yu'minuna billah. Macana ge geus. Ya Allah, da teu hese diajar qiraat sabah 7 tahun ge anggeus da. Justru kulantaran eta Yahudi berusaha katilu kalina rek ngotoran bahasa Islam. Kumaha ngotoranana? Digegeleuh bahasa Quran, bahasa Arab. Digegeleuh ku eta. Kumaha balukarna? Ya lumayan berhasil pelebah dinya mah. Pelebah mana berhasilna? Kaum muslimin dina danget kiwari teu kabitaeun ku bahasa agama. Saha anak incuna? Da teu saeutik anak incu kiai teu hayangeun mempelajari bahasa agama. Teu wawuheun kana bahasa Arab. Digogoreng sabab ku Yahudi. Persis cara bapana urang. Urang Islam ti bubudak ayeuna dugi ka rambut geus jadi dua rupa, hideung jeung bodas geus sueut ka hareup mun panon poe mah tereh surup, da masih keneh ngeunah barang dahar. Ngaku Islam ti bareto padahal can ngarti kana bahasa agamana sorangan. Dalam di pikiran mah kudu gering galingging panas tiris. Cuman tepi ka kiwari ibu jeung bapak jeung sim kuring pan can bisa ngahartikeun jampe salat-salat acan. Nya jampe salat teh sebutna teh lah. Entong disebut hese da kolot baheula mah kana bacaan Fatihah teh jampe salat we nyebutna teh. Pan urang can ngarti kana jampe salat-salat acan. Numawi di dieu aya ajengan ti Garut Sumping bingah pisan. Ajengan Ahmad ngalih ka kidul atuh sok teraskeun di dieu tong luhur-luhur teuing keur kolot mah urang narjamahkeun jampe salat we ti usoli tepi ka atahiyat tepi ka salam. Ti wajah tu tepi ka subhana rabbiyal azim jeung subhana rabbiyal a'la tepi ka tahiyat. Teu pira ibu pan Fatihah teh 7 ayat, teu pira teh jumlah ayatna. Saayat sugan saminggu 7 minggueun tanalar Fatihah ditarjamahkeun. Lamun berat teuing saminggu saayat, sabulan atuh saayat. Alhamdulillahirabbil alamin sabulaneun tah sakitu. Berat sabulan mah sataun 7 tahunan tah Fatihah. Subhana rabbiyal azim ditarjamahkeun sugan we ku ngarti tarjamah dibaca dina atina. Bahamna ngocoblak maca Fatihah sugan we leuwih deukeut ka rumah suci dina dina salat atuh ka Allah teh deukeut. Peupeuriheun keur dagang mung dideukeutan. Urang mah pan encan tepi ka ayeuna karek sibuk teh jeung ribut parbut wa bihamdihi we. Di bareto tepi ka ayeuna jeung usoli. Cek saurang sia kudu make wa bihamdihi, cek nu saurang entong make wa bihamdihi, di dinya we guguli pekan. Naon abah wa bihamdihi teh? Teuing tong cerewet sia kitu we ti dituna. Kamari salat jeung sim kuring barudak gaduh barudak nu ngaraji duaan nya eta nu saurang keukeuh hayang make wa bihamdihi, nu saurang hayang tong make. Cek sim kuring tong pasea ari beda mah pek bae. Lamun perbedaan nimbulkeun pecahna umat tepi ka Islam ruksak benuh Allah jeung Rasulna. Ari beda mah pek asal boga dalil cek sim kuring. Jempling meureun daerah ku guru cong saralat duaan berjamaah. Nu berjamaahna nu sok make wa bihamdihi mani ngageleger subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi kitu. Atuh nu di tukang nu makmumna tara make kumaha cek nu di tukang subhana rabbiyal azimi tanpa wa bihamdihi. Kapan teu kabeh tungtungna mah. Mangga ayeuna mah urang didik didinya we heulaanan keur sepuh mah. Teu ngarti kana bahasa agama. Putra-putri kaum muslimin saha nu paeh poso komo masantrenkeun budak mah. Hese teuing tah mah. Ayeuna we diajar bahasa agama nu boga civil effect, nu boga akibat duit. Kapan aya fakultas pendidikan di IKIP? IKIP aya jurusan sastra Arab segala macem, da hese jelemana nu daek asup ka dinya. Alasanana mah rupa-rupa hese teh. Kadituna kumaha? Embungeun barudak. Lah dek naon diajar bahasa Arab, bahasa sakarat tah mah kitu. Bahasa onta teh, bahasa Arab tukang batu bensin teh. Macam-macam ngahinana teh. Teu kabitaheun tah. Campur we dina pergaulan di masjid, ngungong batur make bahasa Arab. Kumaha putra urang, putra kaum muslimin nu teu bisan bahasa Arab, da teu eraeun. Kumaha jawabna? Bari ngareuneuh-reuneuh dada, bahu tak-tak, abdi mah teu tiasa. Kitu. Direnyek-renyek teman budak ayeuna mah ari ditanya teh kitu nya, tak-takna teh ka luhur. Di mana jang bumi Pak RT? Dukanya. Dah. Meureun hutan urang Eropa ti dituna nya. Pantes teh direnyag-renyag gitu mun awakna jangkung badag. Ari peceklek leutik mah ujang. Ngewa atuh entong dirinyeg-rinyeg. Urang nurutan urang dieu we, urang mah da urang Indonesia sopan bari rengkuh teh. Teu eraeun, campur we jeung jelema. Was-wis wes batur bahasa Inggris jeung urang Inggris. Kumaha tah putra urang nu kaluar ti SMA teu bisa ngomong bahasa Inggris. Da asak harita keneh beungeutna teh. Ceuk basa dengen-dengen mah minder wardah. Abdi mah bade wangsul kunaon isinna teu tiasa ngomong kitu. Eraeun hina rasana teu bisa bahasa Inggris, seuseurian we teu bisa bahasa Quran mah. Hare-hare we. Kaluar we ti SMA mawa rapor putra bapa bahasa Inggrisna peunteun 3. Piraku indung bapana teu buncelik. Nah nyai, nah ujang maneh teh teu mikir. Disakolakeun teh ngahaja bapa maneh teu pikangurangan dahar jeung nginum. Duit dipake mayar SPP. Kabina-bina teuing ieu peunteun bahasa Inggris tepi ka 3. Cek indungna. Cik buru-buru sia keurseus ka ditu. Kajian bapa maneh eureunnan udud. Keurseus nu mawi mah jauh teuing, panggil babaturan maneh aing nu mayarna. Kitu pan alus teh sae tanggung jawab ke anak kitu kuduna da ibadah diajar bahasa Inggris ge asalna wae tuna we. Nu hade bari jelema na Islam teh ibadah. Alus kitu. Tinggal nanya ka diri sorangan, geus ngarasa bapak buncelik, anakna can bisa nerjemahkeun Fatihah. Nah maneh teh nyai meuni can nyaho mad dobi'i acan. Henteu. Henteu. Malah anakna nu nanya, da puguh bapana paseh pisan maca Fatihahna, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Cek anakna nah bah mah disentak-sentak teuing, tasjid sia. Pan kitu? Kitu kuduna sia. Naon teh eta teh hartina teh bah ngajedog tong ngahina kolot. Kitu. Kumaha cek anakna, kumaha abah da abdi teu ngarti, keun bae da Allah mah tara cerewet. Nu penting mah ati sia. Tah ya. Di mana-mana kursus bahasa Inggris, bahasa Jerman, bahasa Perancis. Anak urang Islam alet-aletan dialajar, alus sae. Sae. Yuk urang kursus bahasa Jerman ngarah babari diterima di Nurtanio kitu pokna. Yuk urang kursus bahasa Inggris ngarah gampang digawe di hotel gede, kitu jawabanana. Yuk urang diajar bahasa Jerman eta teh bahasa teknologi teh. Tuh. Sae eta teh, sae. Aya nu nyebutkeun kieu, yuk urang diajar bahasa Arab ngarah nyaho kana Quran teh, geus aya nu kitu. Sok berhasil Yahudi ngaruksak bahasa agama. Akhirna umat Islam teu nyahoeun bahasa agama, kadituna teu wawuheun kana sumber agama Al-Qur'anul Karim. Bibir beuki capetan, sirah beuki ngagolak, kana Quran teu nyahoeun, pan loba nu ngadadak jadi mubalig. Nerangkeun Quran sangeunahna dregdeg dianterkeun ka hayang nafsuna. Atau bunga Islam dibantu ku sararea, tapi kudu prihatin naon fadallu wa adallu. Hariwang teuing keuna kana dawuhan Nabi nyakalangsu nyangalangsukeun umat. Eta ka hariwang teh. Sabaraha eta Pak? 3, 4. Tanda keagungan Islam nomor 4 nu batur teu bogaeun teh Islam boga Isra Mi'raj Nabi. Nu marurah we ngajina, nu murah teh geus apal ceuli. Nah, Pak Ghazali make jadi ciri keagungan Islam Isra Mi'raj Nabi. Nah, ari batur teu diisrokeun teu dimi'rajkeun, naudzubillah lain maksud ngahina, tapi kenyataan kitu. Memang Nabi akhir zaman dileuwihkeun ku Allah. Sok. Nah, aya kitu Nabi nu diisrokeun jeung dimi'rajkeun salian ti Nabi Muhammad. Bapak geus pernah ngahadiran pengajian dek ngayakeun peringatan Isra Mi'raj Nabi Ibrahim geus. Isra Mi'raj Nabi Musa parantos. Hiji we Isra Mi'raj Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, naon agulna boga Isra Mi'raj? Dek teu agul kumaha? Kapan eta teh jadi baki? Baki keur naon? Keur nyodorkeun ilmu agama. Ka saha? Kanu bodoh jeung kanu pinter. Nu palinter di luar negeri, di Eropa jeung Amerika, manehna nyahueun luar angkasa. Teknologi tinggi teh diaku teu diaku, hakikatna mah diilhaman ku Isra jeung Mi'rajna Nabi. Dijieun baki dek nyodorkeun agama Islam kana ceuli jelema. Kumaha? Di Masjid Al-Musawarah ngayakeun peringatan Isra Mi'raj. Naon eucina? Ngaji. Nyaritakeun salat, sararea bisa salat. Tahun hareup Isra Mi'raj deui, nyaritakeun naon? Zakat, sararea ngarti zakat. Sanajan teu mere panarima mah pangheulana. Nepikeun agama ku Isra Mi'raj. Nu kadua, saha nu dek teu ngarasa agul boga nabi di Israkeun jeung di Mi'rajkeun? Pan nabi teh dulungan urang, komandan tertinggi, dihormat, diondang ku Nu Maha Suci, dek teu agul kumaha? Bari diondang ge da lain weekend, amar wujub, lain istirahat, lain cuti, dek teu agul kumaha? Nabi nu suci disucikeun ku Allah, diondang ku Nu Maha Suci, piraku teu bungah. Ima emut kamari bulan puasa sim kuring diondang buka bersama. Pan biasa kiai sok diundang satahun sakali mah, bareng dahar jeung Pak Wali Kota teh, jeung Pak Gubernur. Itu di Kasdam sing kuring buka bersama. Da indung budak dirorompok agulna ge beak kadaek, didongeng-dongeng ka unggal tetangga. Bapana barudak tadi teh teu neda dirorompok. Nah ka mana neng? Buka bersama sareng Pak Wali Kota. Mani agul, di bumi wali kota masih gak kitu geuningan. Dahareun teh ibu mani raraos, neng ngaraosan, boro-boro da teu diondang. Agul boga salaki diondang ku Pak Wali Kota, dek teu agul kumaha kaum muslimin boga dunungan diondang ku Nu Maha Suci, raja bumi jeung raja langit. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Bari diondang ge lain ulin. Dek naon? Linuriyahu min ayatina. Rek ditempokeun kana ayat-ayat Allah nu tertulis jeung nu teu tertulis. Dek ditempokeun kana sagala persoalan nu katempo ku panon jeung nu nyumput, tepi ka surga jeung neraka ditembongkeun. Tuh pitempateun anjeun jeung umat anjeun nu soleh. Tuh pitempateun umat anjeun nu salah. Kumaha Gusti abdi bade kadinya jeung umat abdi? Heh, koncina keur maneh bari bikeun ka umat maneh. Keur mukakeun panto surga. Naon Gusti koncina? Aqimis shalah, tegakeun salat. Dek teu agul kumaha? Da ibu ge lamun boga salaki nyaba 6 bulan teu ngirim beja-beja pan meureun ngingkig galebe menta rapa. Ari usum dek rapa salaki datang mawa Honda Accord duit 10 juta, da bitna ge 27 kodi. Teu tulus palebe Pak Amil teu cios, da bapak budak datang kabeneran geuning mawa Honda Accord jeung artos 10 juta. Buah dimudakna ge 5 kali sapoe. Cacak mawa duit, ieu mawa salat nu jadi kunci keur mukakeun karidhoan Allah. Sanyana kaum muslimin lamun ngarti kana hargana salat, haram moal bisa jeung moal daek ngecageun salat. Leuwih mahal tinimbang nyawa. Coba lamun uninga kana hargana salat, eta teh kunci keur mukakeun ridhona Allah. Da kajen paeh jelema tinimbang teu salat. Murah nyawa tinimbang salat. Coba. Tah. Nu katilu mah saha nu dek teu agul pan eta teh kahormatan psikologisna ge. Aduh. Entong make Isra Mi'raj, Pak, entong. Urang we bangsa Indonesia ayeuna nu ngarti anyar keneh pan kaleungitan Thomas Cup dibawa ka negeri Cina umat Islam khususna umumna bangsa Indonesia nu ngarti tepi ka kiwari rieutna can eureun. Kaleungitan Thomas Cup. Nah bisa didahar boro-boro naon atuh kehormatan internasional dina bidang olahraga pan urang geus agul. Elias Pikal menang pan loba nu syukuran di Jakarta jeung di Bandung. Naon kehormatan. Ingat keur sepak bola kamari kompetisi olahraga sepak bola di Indonesia pan urang Bandung boga jago Persib teh. Waduh, ngaleut kabeh ka Jakarta geus poho di Temah Wadi. Kajen nu nagih diantep. Pinuh padedet jalan polisi tepi ka ngesang badag kesang lembut. Nguruskeun lalu lintas bus kol motor ke Jakarta arangkat ditarulisan geuning kol teh dukun Persib, jeger Persib. Dek naon teh? Melaan kehormatan ngadukung Persib. Tepi ka Jakarta dina tribun syukur kabagean nangtung teu amek cingogo mangga kesang teu gede-gede jeler kop. Bau bawang ge teu kaamek. Nu dina tribun di luhur, waduh kasered heug, labuh teu amek, gebruk ka handap cilaka teu naon-naon, paeh sahid sia. Naon gitu. Kok bae. Hari teh sim kuring ngaji di Tasik, kurunyung da. RT ngasongkeun surat tengah-tengah ngaji, cinta aya naon ye Pak RT? Wiat ieu berkah Fatihah. Kamu saha? Persib singkenging. Coba. Anak ger teh Persib menang, pan awewe ge jungkir poho di kaawewean. Lalaki surak ajret-ajretan, kolor lesot teu karasa. Saha nu dibelaan Persib ngarah naon menang naon nu rek dicokotna piala sabaraha ton emas lain emas duka perak duka purungu sabaraha ton kiloan di imah bapak bujeng-bujeng ngarampa ge henteu ngarah naon atuh melaan Persib kahormatan keur mana Jawa Barat. Nah Jawa Barat terhormat, Jawa Tengah jeung Jawa Timur hina henteu da meunangna Persib teh lain keur urang Bandung tapi nasional Indonesia nu meunang. Tapi urang paeh poso kan kahormatan komo Isra Mi'raj. Nempok segi eta Yahudi kaopat kalina luncat ka hareup rek ngotoran Isra Mi'raj dijejeleh digogoreng. Umat Islamna diadu dombakeun pan teu ka kiwari can eureun parbut jasad jeung roh. Ceuk sabagian rohna wungkul janu Mi'raj teh badanna mah ngagoler. Ceuk sabagian deui ngurus tunjung ulah dusun jeung badanna lahir batin sia. Can eureun ti bareto teu ka kiwari parbut roh jeung jasad. Kumaha ka dituna diteangan urang Islam. Nu tadi teh nu ipis iman sepi pangaweruh gunakeun we leungeunna ngarah ngarti urang kampung tulis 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 gambar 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 tulis we dina kaca subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa dad gambarna Masjidil Haram dad di belah kenca gambar Masjidil Aqsa plek di gambar kuda di tengah-tengahna janten kudana buntutna tepi kana tanuh ti beuheung ka luhur awewe geulis lir bintang film sedowna molotot lipstikna dua black tulis we di handapna ieu teh buruk tea kendaraan Kangjeng Nabi tapelkeun we ku urang di imah urang sigana mah ngamulyakeun pikir we ku urang budak yang ngilu mikir pantes kira-kira Rasul Allah nu disucikeun diundang ku nu Maha Suci dek ngadeheus ka nu Maha Suci bari initna ge ti peuting pantes babarengan jeung awewe nu lain mahram pantes henteu. Nauzubillah min dzalik. Saha Yahudi berusaha di mana nyokotna tina ikhtilaf umat Islam urang kieukeun Yahudi nu ngagamarna lain urang Islam saha nu noelna si eta bisi aya di bumi bapak wayahna turunkeun we heula turunkeun kitu talicikna Yahudi teh sabaraha tah opat terakhir 5. Tanda keagungan Islam nu batur teu boga teh Islam boga Muhammad Rasulullah. Pan batur ge bogaeun Musa Rasulullah kantenan we. Bener lain nu batur wungkul pan jeung nu urang. Pan batur ge boga Ibrahim Rasulullah sumuhun. Naha atuh mani agul boga Muhammad Rasulullah kawas batur lain Rasulullah nabi nu sajana. Aya leuwihna. Naon leuwihna? Uswatun hasanah. Sok pangorehankeun. Nabi mana nu diberi gelar uswatun hasanah? Iwal ti nabi akhir zaman. Nah naon untungna Pak Ghazali boga uswatun hasanah? Cek bahasa zaman kiwari mah mitoda keteladanan, mitoda persuasif. Justru lantaran uswatun hasanah agama Islam babari ditarima ku tukang tani, ku tukang dagang, ku nu bodo jeung ku nu pinter. Naon sabab? Babari ngalakukeunana sabab tiap datang parentah jeung larangan. Lain wungkul dituduhkeun masalah parentah tapi langsung dicontohan. Dicontohan. Salat cek Allah, umat nanya kedah kumaha Gusti salat teh? Contohan ku anjeun Muhammad. Ya ayyuhan nabi inna arsalnaka syahidan, anjeun teh saksi. Saksi tina keagungan Allah jeung keagungan Islamna. Naon ari tugas saksi? Nembongkeun perkara nu nyumput. Quran teh agung tapi teu sararea nyaho. Keunggulan jeung keagungan Quran teh tembongkeun ku anjeun, laku anjeun tong jauh tina naon nu aya dina jero Al-Qur'an. Syahidan. Cek Allah puasa kedah kumaha Gusti? Contohan ku anjeun Muhammad. Kawin mangga hayang ti bareto kedah kumaha Gusti? Contohan ku anjeun Muhammad. Cek Quran teh imah tangga wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Cek Quran kawin jeung awewe eta teh tanda tina kagungan Allah litaskunu ilaiha. Kedah kumaha atuh litaskunu ilaiha, tenang tentram jeung damai teh? Contohan ku anjeun Muhammad. Sagalana dicontohan ku Kangjeng Nabi. Tepi ka bubuk leutikna ka heuay-heuay dicontohan. Punten sakedik nyimpang. Kangjeng Nabi maka garwa teh tara nyebut ngaran-ngaran acan ibu. Ya Humairah, Adinda tercinta, sayangku, manisku, neng nu geulis kagarwa. Gindingnya sumping di masjid balai ngaleueut nyanak ku nyalira ka pawon. Kareret ku garwa ngajengok Siti Aisyah Ummul Mukminin. Kunaon Rasul bet nyanak ku nyalira nah benu ka jisim abdi? Henteu, naha atuh. Bisi nuju repot, henteu, jig atuh. Kerewek raksukan soeh kaput ku nyalira. Kunaon Rasul benu lain, naha teu miwarang. Bilih repot, henteu, rek atuh. Gindingnya Bu. Aduh, palai ka wawancara ge jiga kitu. Hayangeun. Cung, dak kedah palai-palai henteu. Gampil asal ibuna we sing siga Siti Aisyah. Ari laku pahili jeung Firaun, ari salaki hayang siga nabi mah kabi-nabina. Urang mah cekap we salaki nu ayeuna teh pariuk manggih kekeb. Itu mah nurug cupu. Nya teh da susah urang mah mun lalaki dek kitu nyokot cai ku sorangan, ngaput ku sorangan. Kumaha ceuk pamajikan teh? Tah ujang bapa sia teh hideng ayeuna mah. Justru lantaran eta kaopat kalina Yahudi berusaha dek ngotoran Kangjeng Nabi ngarah umat Islam teu sopan ka Nabi. Pan nyebut ge geus teu hayang make kahormatan kawas ka tukang jengkol we nyebut. Ulah kitu sing pantes. Nah, jawab ti Allah walan tardo ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Muhammad, urang Yahudi jeung si eta tong disebutnya nu kadua mah walan tardo ankal yahudu walan nasara. Kumaha bapa we tah mah kadituna mah. Urang Yahudi jeung babaturanana moal daekeun bager atina teh. Masing lumah lameh diajak bager ge moal bisa. Damal ngeunaheun hatena teh lamun maneh encan nyuuh dina lahunanana nurut kana agamana. Ti sim kuring mah tekanan anu utamina mah ngajak putra putri bapak sina sonun kana bahasa agama, sina nyaho kana ciri keagungan Islam, bisi kalengkahan sabab identik jeung ngalengkahan Islam. Cekap sim kuring sakitu. Hadirin kaum muslimin anu mulia, uraian pribados ngabahas masalah tanda-tanda keagungan Islam. Nu leresna eta teh tina agama, nu kaliruna tina kakaliruan pribados sorangan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.